بسم الله الرحمن الرحيم لا يشككنك في الوعد لا يشككنك في الوعد ulah ngaragu-ragukeun nyaan ka anjeun fil wa'di dina janji Allah. Pak, sama sanggela. Allahi idha wa'adaka bihi maulaka imanamin. Alladhi an wa'adaka terus ngajanjikan ke anjin bihi kana ladi saha maulaka pangeran anjin imanamin dina nalika sare au ala lisani malakin atawana lewat cariosan malaikat au bi ilhamin rahmaniyin atawa kalawan ilham bangsa kapangeranan anu miwelas ka makhlukna. Naon adamu wukul maudi kekajadianana anu dijanjikan. Wa in ta'ayyana zamanuhu sanajan tangtu naon zamanuhu zamanna itu mau'ud ayu tegesna wa in kana sanajan ayah naon zamanuhu zamanna anu dijanjikeun zamanna mau'ud eta muayyanan ditangtukeun. Di an ulhinta kawalawan sakirayin di ilhaman anjen annahu sanjana kalakuan etayah sulu hasil etayah sulu bakal hasil laka pikun anjen pil waktil pulaniyi dina waktu anu non patuhun keberhasilan non patuhun keterbukaan au yahsulu atawa bakal hasil pil ami di tahun ieu naon rohoun keberuntungan au gairu dalika atawa salianti nu teu dicarioskeun. Rumantak ulah ragu-ragu kana janji Allah li alla yakuna supaya ulah kajadian ulah aya naon dalika dalika sak eta ragu-ragu eta kodhan jadinya cad niruhan motoran tiba sirotika karena cekasna paningali hati anjin ka Gusti Allah wa ihmadan jeng atawa mariman linuri sariratika kana nur cahaya sir anjen paman wa adahu maulahu syai'an
wa in kana muayyanu zaman. Sumalamnya kodalikal maut palayam bagi ayu satikahu dalika isidki wa'di rabbihi. Sahajaman uges ngajanjikan kata jamate sahamaulahu pangerana si jalman. Allah ngajanjikan say'an kana hiji perkara. Wa ingkana mu'ayyanu zaman. Wa ingkana mu'ayyana zaman. Sanajan ayah. Eta sa'ean, eta mu'ayyana zamani. Nuritang tukun zamana. Sumalamnya kotrim, itu kejadian itu sa'ean. Itu tulus. Naon dari kalmau eta dijanjikeun teh pala yang bagi ayu sakikahu teu perlu yen ragu-ragu teu perlu yen ngaragu-ragukeun ka si jalma naon dalika eta adamu wuku ilmaud naon dalika eta teu kajadianana janji Allah. Ulah ragu-ragu pisik kiwadihi dina bener janjina Allah. Dijawaji ayakuna karena mungkin menang-menang wai non ayakunin ayak non uku dari kalmaud ayak nak nu dijanjikan teh mu'alakon digumantungkan ditangguhkan ala asbabin karena pirang-pirang sabab wa surutin serang pirang-pirang syarat istaktaro anu milih salhaq wa Allah ta'ala mahaq bi ilmiha kalawan uninga na kana asbab dunal abdi pilihan Allah lain pilihan jalma. Tangtuna li hikmatin yariduha. Li hikmatin yuriduha. Karena aya hikmah rahasia. Yuriduha anu ngeresakeun Allah karena teh hikmah. Di balik keterlambatan anak cekurang lamban na ta ijabah teh aya rahasia Allah tangtuna manfaat pikeun eta jalma anu ngadua teh. Wa min hadzal qismi ma yaquli badil auliya. Sebenarnya deui